Alhamdulillah ya Allah. Beberapa hari lagi mau lebaran. Smartphone eta mun dibeberes meureunnya keluargana. Menentukan lah. Musikan dulu. Puncak kejayaan yang kau katakan itu sebagian dari kata teringatku. Pahit euy. Ibarat sih, ada kalebaran mah. Tuan teh. Yusi beri suka dengan gandekan batur terus nyanyi naon ke sepi. Benernya Nengsi. Ker iya benernya ker. Apa atuh Marfana? Ker happy. Iya atuh. Nyanyian gandekan batur sia teh apal teh maneh. Naon? Kamari si Ulan cenah aya ngomongnya si Ulan kan aya orang-orang Thailand teh Tadi atuh manehna tadi buru abus Iya awewe teh komunikasinya. ya awewe komo ieu. Naon? Kamari si Ulan cenah ngomong eta urang teh balik di pasar. Heeh. Aya nu ieu cenah nu balanja cenah ka dieu tuh orang Thailand teh Sia, anjir, kok penting sadar, penting rapi, penting sadar, nggak anu orang gitu. Emang aya orang baru? Yang si Muhan teh, beneran kan orang baru Thailand. Pantesan, kamu hatemu di SMS, di telepon kan karena diangkat. Kayak namanya? Bulan gitu, bulan hilang. Soalnya apa di mana? Si Muhan cenah belanja, cenah kadinya ka imah kurang ka warung. Anjir, emang ditotok gitu. Mah cenah aya orang kunaha gitu, cenah si Muhan orang Thailand. Terus kumaha kudu ditotok gitu ya tuh. Tahu geus tahu jadi jeung urang moal Puasa imane? aya tuh puasa kudu dia awewe kitu mah kudu di dieu walaupun awewe ulah oge eleh sakudu. Kayak orang saha jeung mana daek jadi iyeuna. Daek kayak sampai Awas mun kurang di samper eueus yang ngaleungit. aya sok we kalem samper urang Oke karek oge jam sakieu kewe beurang urang udah kadang yang atau dek sapu meuli jangan nenggon batur saya nyanyi so susu keneh sifat mah ning adeukeutan ka Oh, urang nyanyi kita di musik mendingan mah ya Allah eta meni kuprot pisan pakone dia gandeng maneh mending musikan lagi Makanya digoyang. Lala mana geus dipangulikeun baju bedug can ku si bapak? Can lama can beli baju dah. Nah, Can diberi duit ku si bapak nangge. ya limen tak itu 5 poe deui deh ka lebaran teh mah nya can dibere duit yang beli baju bedug. Ku bibi atuh pangmentakeun da lama sieun ku si bapak na. Ku bibi pangmentakeun ya, jangan beli baju. Gusti maneh sugan mah geus nelepon ka bapak maneh. Anas ibi teh nelepon geura. Ih, itu geus rek 5 poe deui ka lebaran teh. Ku ibi pangomongkeun ka si bapak na. Urang teh ku ibi urang telepon bapak manehnya, cenah transfer ka ibi ke dipangmelikeun ku ibi ka pasar dianteur. Rek ieu mah ka sawah? Kasawa menterangkeun kengki panas naon. Nempok pare bari ni istri saung Bu RW urang di ditu we yu. Alim lama rek amangkakeun di ulan. Aya kitu si Ulana. Dapat. Baju ka cuteyang si Ulana bisi eueuh. Ya tuh. Iya, mau dibereskeun heula. Anggo si sabelah ini alus. Memang dah batur. Sabelah diuntun sabelah henteu. Juga PGW. Nya sabelah ibi. Dia alus alimane nuju tren ye. Jadi sabelah diuntun sabelah henteu. Coba ini teh PDW. Mun anu ngabuli deui we. Buru lah teman sieu. Mana da budak keneh. Apa yang aku senang? Aku biasa masuk teh. Amang ngalanya iya. Awas sebelum jeung si ulang mereka gelut wae. Budaknya mau budak. Bagur layut gelut gerak. Wah segede deui ka sawahan.
Mama nih udang sare atau sare mah di jero atau Mana di luar, di isang. kata duit. Anak-anak tuan sih karena minggu poe. Kan kedeung deui dek lebaran tinggal sabaraha poe deui. Dek ieu ngabuburit teh esna. Kemana sih si Elma? Nya dek ngabuburit tah hareup. Dek dauh deui atuh da saha budak leutik paling si Lala tapi si Lala teh ka mana? Si Elma masuk ke bawah. Moal pernah minta 15.000 dek beli. Bagi nama sih saya lupa dengan kita lupa. Dah hayang di jalan atuh Bagi nama satu hari mana? sebelah kilo kalari kowe begitu. Jajak teh mana sih nya? Bae we. Ini cara rapi kita nyusun Fitri eueuh ngadon Bali. Pagi yang cerah ini mah Gusti. Bismillah kita ke sawah urang teh ke sawahnya. Sama meh lebaran jadi nyangse. Si gue teh aya eueuhnya. Urang ajak ke sawah. Rasanya apa yang jadi hal kayak gini si gue teh. Panas disampur ke teh eueuh ke pasar. Capek minyak nyusun teh. Beng, Apa? naon sih ini bilang Beng? Belum di sate. Kita nyusun teh. Sia mah kita sakit oge sesehan maneh sorangan kan tong diubat bebet sia teh rusak sia teh. Capek teh biasa nyusun nanti Itu bener. Lecet aku gak mau. Sia teh awewe sok boy na mun nepel ah. Awewe. Cek. Gandeng gitu Beuy kayak kan budak teh. Ini kita sasabosak gitu gejengnya sege emung pada awakku besok ke Fitri wae. Pas banget. Bulu neng. Goblok anjing tak boga budak. Aing teh beres boga budak teh jeung kumaha cenah. Ah, rek ka mana ceun isu kene? ke sawah, jadi ke sawah mau. Teu hayu teh barang tapi teh teh. Hantet kayak musuhan malah budak eta lah. Boga kan si Fitri eueuh balik ka Bakaman. Pantesan tuh mang. Heeh ka Jakarta kemarin teh cenah minta bekal teh lebaran teh lebaran itu beureut. Tanya sebaju manehanna gini emung budak lieur. Aing pada itu ah. Nepo ka sawah sugan geus bareng bener Musik pare teh. kene ayeuna mah geus Heeh. urang panas menterang. Sok sakitu sok karawus nih pemuka pas sakieu mah. Ceri panas kieu nya kan jam 8 oge panas Heueuh cu, cuacana alusnya cerah pisan komodi mun beurang tengah poe Ceri menterang. kita bahas sekarang neng gitu ning parete. Heueuh nya Cek itu sarua cek itu nih. Curi gak bakal barang ieu mah geranya dibuat teh. Lah barang pae jadi keselebaran teh buka bekal pare anyar geuna. Bener pisan. Tapi tempo itu teh bener teh halus apa henteu ah deket Itu aja. urang tempoh heula bisi kuburit kata. Heeh. Hampir untung ini. Ini dia aja scroll TikTok. Ini harus kieunya baju meuli kitu. Sararesi. Ai siga batur ih. Sabaraha? 15.000 ditambahkeun ge bae. Ore bodak jaga-jaga. Kurang atuh 20.000. Wes ini. Assalamualaikum. Bere teh kita aja. Bae banyak men. We diukur sare oge Bae ah. kane. Ulan, ayo main. Eueuh si ulan mah lala. Kemana? Ini ngabuburit. Biasa aja. Biasa aja. Ka mana batu mah puasa ieu kan naon ngawadahareun anu si lala. Sini. Ayo takut. Oke, lala. Apa ini? Mau sih sok kenal. Main-main kemana? Aku mau ke Erna. Erna lagi ngapain? Nih nyantai. Erna nih diem wae. Ih, naon sih wacil-wacil teh ngaganggu mu Apa lagi sih? tuh TikTok. Ini eta mah ieu biru naon. Lucu aku mau pesen baju. Baju apa teh Erna ih? Baju bagus.
Mau apa tuh kalian teh? Mau kemana? Ini aku punya 20.000. Kurang atuh 20.000 mah. Aku mau ngajak Teh Erna orang ngabuburit nanti sore. Kamu itu nggak mau godin yuk. Si Lala mah makan. Yuk, Aku godin ya. puasa, kata si Emak juga nggak boleh. Kudu nggak godin tadi aja. Enggak, Teh Erna, aku mau nanya sesuatu ke Teh Erna. Apa mau nanya apa? Jadi kan ini bulan puasa ya, beberapa hari lagi mau lebaran. Aktivitas Teh Erna ngapain aja di rumah? Ya gini, well, scroll HP, bangun, tidur, kayak gitu, sahur. Aida Udah. Fitri kumaha? Si Fitri mah nggak ada lagi pulang. Iya, maksudnya teh kemarin ngapain aja? Ya sama sih, nggak jauh beda. Hmm. Cuci baju si Fitri, makanya aku nggak suka cuci baju. Teh Erna mah Males banget. malesan. Ya udah, yuk mau ngabuburit. cantik. Mau cantik kamu, yuk. 20.000 ya. Awas soalnya di tengah gua di Teh Erna. Ayo, Belum nih, udah itu di bocil. amanah Teh Erna juga. Pasnya cek tekuat mengentrang, curang ke nyempol sawah. Maju ke TC-nya, kayaknya makan nya. Siap dong. Ini juga gulayuran juga Tarsan wae. Ih, bara laki ya Gusti aing masak sen aya orai we. Tadi di pentas nih aya suara dangdutan tadi di leburan aing ngomong ayang joget dina teh jiwa-jiwa biduan merasa terpanggil. Alhamdulillah Gusti aing mah alus ieu parete. Jika rumah tahun ayeuna bakal berhasil panen teh teh ku beurit teh ku manuk. Alhamdulillah aing alus ieu kebaran teh jadi boga pare anyar. Gimana kita ka saung sakedeung. Da alus kieu nih tinggal kayak jangan rek panen. Terus juga nama murid aman sawah teh. Kita mah tinggal nuan sebarang poe deui. Pada hari kalau panas poe menterang mun kana nyuhan teh sawah. Karasa teh lebaran deui nya. Para poe deui, dasar meulina naon? Rek kasih ningsih mau ieu baju. Ngajak si ningsih meuli baju. Tandaikeun. Ningsih, Naon? ayo orang meuli baju. Widulak dok sapura poe deui maneh. Bae atuh, ayo antar Ida, Ida can boga baju. Males sok panas jeung si Yuna mana kaje gara tantekeun. Oh, meuli baju, lebaran, Ida mah harus baju. Gak mau capek capek gini harus nganter ke pasar coba jauh pasarnya. Gorek meuli naon Ida? Meuli baju kalau bener. Meni, kita jeung si Yuna tuh cereh Tahu meuli lebaran. gamis. Ada si Yuna buru tadaikeun teh. Arah alus sih. Gak mau capek panas. Aduh. Bae atuh sakali Yuna anteukeun lah di gedeung di lebaran mah pasti wae. Jadi bukannya dari pagi-pagi jam Kan Ida beres heula. alasan. Ya udah atuh ayu antar sama Yuna. Untung Yuna juga ada beliin ke pasar Iya tuh atuh marane ka arah bawah. Ini gak bisa sorangan ini tante. Ayo mau ngiri. Moal ka ieu masih marpona. Tuh Ibi. Oh, hati-hatinya. Ya. Ayo makasih ya. Nganter ke Ida. Ya sama-sama. Yuna meuki tadi teh meuki gede we eta setuju make naon. Ini keluaran terbaru nih 10.000 cc. Oh semotor Disuntik. Hah? Disuntik? Iya dong, ini bukan cairan silikon. Cairan Ida, pertama gede gitu. turbo, jadi makin besar, makin kencang. Panas. Alhamdulillah jika panen tahun ayeuna mah berhasil lebaran teh jadi boga pare anyar. Cinggal ngiuhan bari nungguan arsip nyimpang mah ka dieu baru ni ban-banna. Aduh tadi nama jalan ke dia teh ame deket motong jalan tapi kadon Gusti ya cairo miskene.
Hah? Lihat apa teh halus teh? Geus alus alhamdulillah lah. Siga mah malu giting siga ton kamari. Oh baik atuh ce, sugan kayak mari lepanan mah bisa keasaan ku tetangga-tetangga teh. Heeh, itu beda Ce, alus tuh. Tuh alus teh kot harerang kitu Pokoknya enak mah. alhamdulillah teh ce nya Heeh ayeuna. tuh kot harerang kitu. Hari eueuh ari tahun enak melak parenaon. Naonnya ayeuna ce naon? Melak pandan wangi enak tahun enak mah ari tahun kamari mah ojol lele mah tapi enak pandan wangi tahun enak tapi alhamdulillah kaparangan alus tahun kamari mah hayang ojol lele teh gagal deui paling ge beak ku beurit. Nu ece mah mun teu salah mah beas bau pandan gitu. Ya pandan-pandan gitu bau pandan mun teu salah mah. Asa Beas kada anyar cenah eta teh. pada anyar. Matak teuing kayaknya lamun dibuat teu urang pasak cik bau pandan teu. Orang silih asaannya. Urang silih Sugan asalna. alus ayeuna nama tuh parena. Penasarannya di nu Facebook teh di kieu-kieu teh loba nu jual beli bibit tanaman karena itu cenah iya cenah ready beas na bau pandan cenah keluaran terbaru 2002 genep Tapi untung teh alusnya. halus untuk nanti di padahal murah seuceuk Ya, kadek pandan teh bulog. Jangan oh ayo sieun teh kada beas bulog kudu dipelak teh nya sarua aja bohong kata garono atuh beasna Bubuhnya. oh Ya, coba coba mikir kadinya deui nya Nah, atuh da sakar kadenya beas pandan. Mun yang mau di pandanan heueuh. atuh Kan lamun beas kalau oge lamun bau sok di pandanan yang urang. jaba geus kagok deui Abah, aku mah engkeun Mangke beasna beasna alus mah suga di pulan atuh. atuh hayang teh ulah katipu deui ya sok katipu wae na Facebook jual beli teh teu balik Besok saya kanu kitu atuh ce ah. tadina eueuh teh hayang babari kitunya teu kedah initan kan codean langsung aturkeun ka ieu Tapi si enak teh kali itunya tapi mudah-mudahan tuh alus lah. Ida mah tadi kami tanu tadi baju teh alus. Ada nuping dengan aya badasan saeutik. kenapa atuh gak dibeli itu yang satu lagi Da kamu mahal duitna eueuh deui. itu juga udah mahal kamu berani beli Coba bayar lah hayu. ih coba duit merenya mending kayak hiji deui gitu Panas ida itu bertahan Nanti batal puasanya. Ngajak ngabuburit bocil-bocil. Nah, aneh balik deui neng aku teh ngabuburit cenah cek barudak. Ranas kieu harorea ngabuburit lagi. Ngawe ngabuburit atuh heuh ngilu mah. Teh ngawe teh hayang ka ibu-ibu atuh. Iya ari ka ibu-ibu mere KR ka bual mana tuh mere. Pake ge diberek kumaha oge atuh. Mual namun juga panas. Hai buru ah, Panas. hai buru. Rek istirahat. Lieur pokok budak teh segala bunga aja ka itu kan teh aing mah. Alhamdulillah ya Allah, ayeuna mah aya rezeki leuwih di salah kita. Jadi bisa boga bagi kata tangga ka ibu-ibu. Alhamdulillah ya Allah, cika gantian deui. Ya Allah Ida, Yuna dari mana kalian? Kan nganterin ini ke pasar di situ. Ya Allah, beli naon Ida? Nah, ini pakai gede kieu. Udah beli teh. udah tang Atuh duduk dulu atuh wewe. capek Salam wewe meni Resepnya. Duduk di sini. dulu atuh cantik wewe. Dek ya, di luar Bu RW tak sareng abi Kalau abi. di tak kudu geus di wewe mah dia handap. Atuh aja dihanap kembali. ini kalian tuh nih kamu di bawah aku juga di bawah duduk teh Ini si wewe mah kumaha Bergarungkul kieu di resepnya. Tumben eta aya awewe teh sibuk, sesok sibuk poe awewe Ya teh. jelas atunya warna-warnanya ngobrol biasa. Hadiah teh bu RW teh aya rezeki ya, kemarin teh hadir. Kinawa di awal curiganya ya mahnya ngabujuk meh jadi RW deui. biar 2 periode ya Benar kan? Jalolimnya, cenah
oke, dari lakinya biar kagak tuh til tawuran deui tenang Ini sih mau dari sekarang ya Sabar siapa kan zaman ayo namanya iming-iming teh gini lebaran. saya nama teh perlu kamiling we saja perlu kamiling kan bukan milik kalau itu mah ingat sama kita ya Ya lah, wero ya sida, geus mau dibanjut teh. Beli naon? capek beli baju nganter dia kulilingan pasar banyak Milih ada tawaran Sabaraan, marahal. dia mah yang murah ditawar tapi yang mahal dibeli sok gimana cerita anehnya sih tidak lieur Tadi kadung ke tan meuli Cing nampo mah di kumaha kayak teh nampo. tengah era kan jangan lebaran kan surprise. Aja, eta bukan Adi tinggal ini kumahakeun. Ini mah gede kieu. Kan kedeung we geus boga calon. Ini resepnya. ya sih jadi harus dipermak dari sekarang Oh, benar. biar suami Yuna Sok ieu tidak kumaha we. Masuk eta abur-abur we rusuh ye di balik THR. Ya Allah. Ya keur manfaatna. Aduh, jajak akeun ya. Ya Allah, gue ewe pisan. Si 200. Kagantian Dari gitu. 2,5 ieu Baik. alhamdulillah. Jelas Nah, tapi kata bisa ruang. Alhamdulillah Ida tinggal 2,5 ieu harus sama dong ya kita jangan beda-beda Geus Ida jeung si nama 20.000 we. Ida saeutik. Ya baiklah atuh. Dua setengah hari Ida sama Rahai sama Mana atunya, 100.000. Ibu RW beli Alhamdulillah ya Bawa si ulang ke mana? Si ulan itu baik kali mah habis kita. Tapi apa kesukaan iku? Aduh, nuhun pisan ya Allah. Ibu RW mohon pisannya. Lumayan. Dia acaranya. Wewe rek ngabalikeun dokter Bu lagi. RW pokoknya nuhun pisan. Amin yang sih. RW Ini. makasih gue mending aku kesamai kayak mereka Dah atuh naik budak si budak kayak ieu mah kada bakal perlu ajaran ada mah. gitu tuh mereka mah ada Tapi 100 nggak ada, nggak mau dikasih Bu RW. Aku nahan itu sebentar ya kan. Orang Thailand ya anu ieu nu si next. Kurang di samper. Sabar buan teh tepo-tepo ka sawah kamu go bapak nama sorangan we. Kamari teh ngulikeun tapi geus teh. kira-kira can natural tuh Ngomongna aku kan. Wih, dia tuh pangmeli Cik, ulang ke boga baju lebaran. Kok ulang? Beli baju, jak pula. Jak mau ke pasar rek ngilu mau sih dua tilu rek ngilu mau ke saya Iya, beli baju ayo beli baju dulu kan. Bener kali ini